Rajan balik kali gincing suka mula sakala Bapak Mantri Karta ayah. Ayah Bapak anu mana? Alah aturan. Ya Ibu Hajat, Bapak Hajat anu mana deui? Jeung alah teh, alah teh siap. Kojengkang anu mana mama mantri karata tingali cobi majang anu mana kapayonang palai tepang bapak mantri suai sedaka bapak mantri karata mana witu kabotan jam kapayon masa kedapan bapak mantri karata mohon disarang kasepuhan sareng mana cobi majeng kapayonan bapak mantri karata sarang kasepuhan sareng kasuai-suai mana witu kabotan jap kapayon mah aya kasepuhannya eng bager-bager teuing bapak duh nuhun atur nontes kapayon kasepuhan upami ayah cerita ngantesan pun bapak ya bapak mantri atau sebetu penak kumaha bapak damang enggak kapayon di antesan pak anu mana teh upami ayah sarang ibu nak kapayun cenah suai-suai bapak mantri karta anu mana cebi majang entok mulang hayang pang mencitkeun
Pencit. Entong. Aduh. Ku Bapak Mantri damang. Oh. Ento abin. Matur nuhun ka Bapak Mantri atas kapain. Napa mah